Sare. Mawar bodas karo para panitia kebayan Bang Ejing sadayana. Jalana satapak ngajug-jug ke hiji lembur kemana hantu karasa capena sabab aya muditeun hujan angin dorodara gelap daya geusana keuring iuhan bapa hajat anu meunang ku sayang sapayur teu euy anu panitia sadayana nya mohon mah asup ka tempat anu dituju rek ngalongo mawar bodas nu moali laka awak sugan teya moal gagal tembang can aya nu boga balik ke asa hoream lepang ke asa ngalayam teka sawah dianggal teka pikir kita dina kamu bakal nyari hati hoream tersudi teyi balik ke asa hoream lepang ke juga hiji lembur ibu hajat anu mana anu saya kapayung ayo pak bos panitia kebayang hujan angin dorodar gelap saya kesana kering iuhan bapak hajat anu mana anu saya kapayung aja nupan tinggal mah asal api ke tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moali laka ala sugantia moal gagal tembang can aya nu boga balik ke asa hoream lepang ke asa ngalayam teka sawah ayo pak bos ngomong gegep saya teka pikir kita dina lamun bakal nyeri hati hoream tersudi teuing balik ke asa hoream dianggalana teka pikir kita dina lamun bakal nyeri hati hoream sudi teuing balik ke asa horeang lempang ke asa ngalahayang teka sawahan dianggalana teka pikir tita dina lamun bakal nyeri hati horeang teu sudi teuing lempang ke asa ngalahayang pagi asa ngalayang apa ya jalanan setapak ngajuk-juk ke hiji lempur hantu karasa capin sabab ayah ayo bos mohon hujan angin ador dal gelap daya kesana teriuhan sana jang awak rancucut tepaduli kajak tein reka lomot mawar bodas nu moali laka ala sugandian moal gagal bapa salah anu sayang bapa salah anu mana ku sayang bapa yeuh deuh datang
si Pia, datang si Pia. Aduh, ampun aing mah. Mae deui. Hanteu karasa capena sabab aya budi teh. Hujan angin adora dareungeulah. Daya geus sana keur ngiuhan. Sanajan awak rancutut, teu paduli ka cenah teuing. Korea lempang ke asa ngalai teka sawang di angkana teka pikir tita dina lamun bakal nyeri hati Korea tersudite balik ke asa Korea lempang ke sang alai.